Aduh. Pada kemana ini anak-anak? Hari libur masa iya pada gak ada sih? Sepi amat nih kampung. Aduh, gimana nih? Aduh, ya Allah. Udah hari libur sekarang. Masa iya pada nggak ada sih? Biasanya pada ada di sini. Aduh, aing teh pengen ngarokok. Duit mah aing teh aya ieu teh ngan. Euweuh nu yang ngagidiknya ieu teh euy. Mahanya aya duit mah aing teh ngan euweuh nu ngagidikna ieu teh ngagidikna. Saha coba aing sorangan kieu. Gimana atuh ini teh ya? Aya si Batak gendut, si gendut Batak. Kenaon si kahet dinya sorangan eh. Ah, laporkeun ah. Nah, yang ngundang mie ayam euy. Tak. Dut. Batak gendut. Kenaon dinya sorangan we sih mah. Eh, Tung. Si Batak meni gelap gitu, Batak. Aing mah di lahir goblok gelap kieu teh kah. Eh, Tung. Naon? Kadieu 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 kadieu. Nyaho semua yang kudu jeung es aing mah. Henteu kadieu lah, Ah, embung ah. Ieu buru ieu. Embung, embung ah. Bisnis. Embung. Bung bung kadieu buru buru buru. Duiteun Kurang mie ayam cuma. Wah, kayak lo suka aing aya cicis mah ieu. Buru buru buru. Tung, padahal naon tung eta tung euy. Dang mie ayam tak. Hang tuh tung. Ah, sama yang aing kehet ah. Saeutik eh. Eh, koret sia jelema teh. Ih, anu juga dalik bagong ih, koret ih. Gak banyak. Ah, maning maghrib hitam ah. Diem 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 lu. Berisik amat lu. Nyawang segitu juga. Bacak bacak lu. Bukan nih ngiming-ngiming. Pada kemana ya tuh? Saha? Teman-teman. Tuh ngurak kali. Ngurak. Heeh. Masa yang ngurak sih? Panas kayak gini ngurak. Biasa kerjaan dia mah gitu pan ngurek, mancing. Bukan kerjaan gua ya itu mah Iya. ya. Gua mah Deh. atasan ya, atasan. Level. Dia mah bawahannya. Itu mah rongsok. Iya, minum minum minum. Minum minum. Tornado. Gua dari tadi pengen beli rokok, tapi kagak ada bocah anjir. Pada kemana ya? Areuweuh ning. Eta areuweuh. Jangan bocah. Dari tadi gua pengen rokok, asem anjing. Jurinya. Iya. Tung, udah mana yang ke warung aja tuh? Ogah. Males. Mana aja yang ke warung? Ah, males males. Gue pengen ngerokok tuh. Males berangkat. Mana tak sorangan mangkat gitu ah. Ih, sama lu ini. Nah, gandeng ah, hitam. Besik lu. Asem gua asem. Udah makan mie ayam, ngudut, torpedo, ngeunah. Ah. Ah, sebatang yang Magnum ieu mah tamu beak-beak. Mati ya. Gua males nih. Mangkat mah sorangan gitu. Males aing mah tuh, males. Mangkat mangkat ah. Gandeng semua bocak wae deung. Jauh warungnya. Bye. Aduh, di saung aya sahanya eh. Ah. Aya barudak euy. Di teangan tadi. Assalamualaikum. Salam. Biasa. Aduh, euweuh udud ning. Wan, mang itu. Mari nama hayang udud kan ieu teh. Takakah ngarariung di dari ieu maneh mah. Emang teh nyaho si emak gering. Kunaon geura, Mang? Gering oge si mana? Bener itu teh. Bener. Si emak, Heeh, mak. Si Mah tahu. Heuh, emang mah atih nu gering. Sugan Mati mah enak sok ngawadul soalnya. Bener, si emak bah taeun gering. Iya, kebenaran. Naon? Buka duit Baraha eta? Sekian lah. Tah, Kue. eta belikeun kana kue tempo si emak. Tung, meuli kue jeung naon deui nya? Jeung naon tuh? Saya aya we eta sama hina. Mangkat. Lah, ayo Tempat-tempo enak. Karunya beuh. Heeh tuh. Bang nuhun nya Mang, info Mang ya. Sabi sabi. Heeh. Ieu duh. Duh, salah sih teh. Tepodak, Bro. Astagfirullah, aing poho deui deh. Parah bieu teh penta heula jang meuli udud. Tujuan ka dieu teh arek udud. Ari barudak titah aing dit. Huh, mah bener ieu mah kudu balik sare ieu mah ya ah. Heula ah. Ah, gila tuh. Heeh atuh, tapi heudeung tuh. Meuli kue anu dina iklan nih aya nih. Kue naon teh? Hongguang. Hongguan, Hongguan. Hongguang. Eh, Hongguan. Hongguan, Hongguang. Ngomong wae sih hideung mah belum kata gila semua. Hongguan nya. Ah, Hongguan. Hongguan. Kue Hongguang. Hongguan, Hongguan, Hongguan. Hongguang. Eh, Nah iklan mah Hongguang. Kemarin iklan mah tuh. Ah, angkat mau. Pokoknya mah kue Hongguang, ditanyakan kue Hongguang. Heh. Wah, eueuh tuh Hongguan, Hongguan mah. Ah, ya Hongguang. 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 Ah, Eh, si hideung. Hongguang. Hongguan. Ah, Hongguang, Hongguang. Eh, hujan sih. Pak, sing salah. Oh iya, Iya, Hongwan Hongwan teh. Hongguang iya. Oh, biscuit, biscuit nih Mas ya. Eh, biscuit Hongguang. Oh, Hongwan. Anu dina iklan nih. Oh, na TV aya. Ayo bro, bro. Heeh, nah. Karunya. Hongwannya. Tuh, itu karak nyaho dah 15 tahun gitu nya. Tak, mana bawa gede kieu bagus ih. Wah, Eh, lamun lalaki ku aing gromel dah sia. Eh moal tak bataheuna. Kunci tapi nanti ditutupan tuh. Tuh ah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bah. Tah. Salam. Tah. Ah, Ah iya bataheun. lain bah. Ka dari mana eh naon eh? Gue justru eta rek nanya emang bener si emak gering. Heeh. Si karek ka dieu batur ka dieu kabeh. Oh, pan karek nyaho dan bah karek dibejaan tadi. Oh, oh. Atau diuk diuk lah diuk lah. Yuk. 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 Tuh, bah mau kue Hongguang. Nah, Senin buka duit. oh enggak. Heeh lah. Kabeli mah mahal ieu teh. Acunya tuh kan meureun pembisnis meureun kita berdua mah. Geus garawe maneh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Aya we teh. Urang baheula ku abah ka jero. Heuh. Ah, bah. Heeh. Teu bisa moal loba we. Eta. Heeh, keur saeutik Heeh. mah keur sakaleng hungkul. Biasanya bah tahun suguhanana sok mareunas tuh. Nastar gitu. Heeh. Bangsa naon buah-buahan itu anggur. Anggur. Apel, Mantepnya. Dagoana. Sudah mawa teh. Heeh. Hah? Baik lah. Baik. Baik. Ke kieu deh kah. Alhamdulillah mak barudak teh beri ngirim, beri barang bawa kue tuh. Hongguan deh. Tuh. Eh. Anu urang buka coba nyaho ya, jero ieu. Bener tuh barudak ngirimna. Yuh, bener euy. Yang suguhkeun ah. Yang suguhkeun. Nang gimana suguh nih ka manehna? Tah, iya aya ieu. Gelas mah aya teh kebeneran euy, geus siap ye. Ya, aing. Gawean ku aing sia. Ya. Wah, ieu cing hina ya keneh euy. Wah, geus ieu lah. Ih, lapar da gue aing suan ieu lah. Wah, ini nah. Caina ieu. Mahal sebenarnya itu jadi nyaah ieu sebenarnya itu. Sebenarnya bodak ngerah ngerenah. Gelasna ukur hiji euy. Deka. Makanya ah, sagoan lah. Ah. Dak saya bisa haus tang minum-minum lah tah. Kemana bah? Aik budang heula kedeung aing. Iya pantau, pantau kudu depan heula kedeung. Nah, jalan heula aneh. Tung, oi, balik gitu bataeun teh tung. Teuing, Pira aku di ke gelas ageung kieu ieu mah gelas deui. Kuena dua siki deh. Encan meureun nya. Encan, encan. Kita keur asup kana ka jero. Rakus teh. Eh, encan. Ieu mah cek kurang mah ieu perhiasan lah. Pajangan, pajangan kita. Ah. Aing Pajangan. Kumaha meureun? Eta keur nyokot ke jero meureun. Teu nyaho lah we. Jaga malapar deh tuh duit sakitu sakitu nu. Sarua hiji beuteung geus Kue kerucukan. Khong Guan. Khong Guan jauhanan dengan Khong Guan. Aku iya dua siki doang ya. Encan kira encan. Mana tuh nu? Eta nu dicaran, jika ka diarantepkeun sia mah. Heeh, bah. Nane, tadi nane. Heeh. Bah. Ada banyak. Hah, bah. Ah, nane. Udah antep pan main ngahaja nyuguhan teh meureun. Heeh. Keur maneh. Makanya bah ya. Heeh. Ngahaja pan suguhkeun ge eh. Heeh. Caina tah. Nah teh cai gabah. Oda ngaranna, cai oda. Cai odanya cai oda. Minum bah. Atuh heuh. Nah. Enak bah. Wih, mantap. Wil, tuh, Wil, nyanet Wil. Iya bah. Ngomong-ngomong mak, ring naon bah? Kuring heula. Penyakit, Seprok maneh teh kadari teh ya mah gering. Penyakit penyakit naon? Oh, penyakit toyo. Penyakit toyo, toyo. Minum bah. Nah. Aduh lah leueut tah, eh nya. Bah, tos bah. Eh. Eh.